Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi fataha li auliyaihi baba rahmati wa mahabbati. Wa gommaduhum li ibadatihi wa ta'atihi hatta yanalul ilma wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bil uluhiyati war rububiyah. Wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu khairu khalqihi fid dunya wal akhirah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika Muhammadin sahibi syafaati li jamil ummatil mutabi'ah wa ala ahli wa sahbi wa durriyatihi wa ahli baytihi annajina anil uqubah. Allahumma aftah masami'a qalbina li zikrika warzuqna tu'ataka wa tu'atan bi rasulika wa amalan bi kitabika. Allahumma arzuqna ladatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ika wa qur rabbi anzilni munzala mubarakan wa anta khairul munzilin. Al-mas'aluka bi mujizati antabli hadal bina binaan kuwiyan yasirun wasi'an syari'an mubarakan lana wa linika wa linnasi ajmain. Wa ila syahil mu'alif wa ila jamil masyihina wa ila al-hajin laytil qadar syaihina abadadu syarif lakariya wa ila hadratin nabi wa nafa'ana bi ulumihim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim syiratul ladina nam ca'alaihim guri mahdubi hanim laduh. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama dallahumul adabu ala tarkit tolabi i'tima dan ala kismatihi. Wastigolan bidzikrihi an mas'alatihi. Rubbama dallahum terkadangan nuduhkeun kaita jalma-jalma ibad. Rubbama dallahum terkadangan nuduhkeun ka ibad non al adabu adab-adaban tata krama ala tarki tolabi karena ninggalkan minta, ninggalkan ngadu'a. I'timadan karena tatagenan ala kismatihi karena bagian ti Gusti Allah Ta'ala. Wastigolan sareng sibuk jongjon bidikrihi kalawan eling ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. An mas'alatihi
An mas'alatihi ninggalkeun kana menta ka Gusti Allah. Yani ngamaksad musonib anna ba'dol arifina, anna ba'dol arifina sanyana sapalihna jalminu maripat eta kod yaglibu terkadang ngalindih alaihim kaba'dol arifin naun attafwidu pasrah menyerah wa taslim jeung tegas nama pasrah kami insyaallah ta'ala payatruku maka ninggalkan itu ba'dul arifin karena ba'duna asu'ala karena minta karena ngadu'a wa tolab jeung tegas nama minta itimadan itimad tatagenan alal kismatil ajaliyati karena bagian ti ajalina wa mimman wa biman jeng nyasawarena jalma ro'ayna wa mimman jeng etatina sawarena jalma ro'ayna anu ningali kami hukaman mutahakikon tingkahna nganyatakeun pihadal makom dina ieu makom nyata makom dicarioskeun makom arif tanya mutahaki konting kana nganyatakeun pihadal makomil arifi billahi dia ye makom arif billah algoriki anu tenggelam min bahril haqiqati tina lautan hakikat sahatah asyih Mustafa Pandi tegesna mantenya Syekh Mustafa Pandi man anu arifnya at-Turki bahasa Turki al-Kustumuni al-Jarkasi pasaha muga ngajembarkeun salo Gusti Allah pi muddatihi dina mangsa jumenengna itu seh warzaqona sareng muga ngarizkian Allah ka urang sadaya dawama maha mawaddatihi mayang mika cintana ka eta seh wa talapa sareng beda pendapat sal kaum-kaum hal afdulu naha ari anu paling abdul eta doa ngadoa amis sukuti atawa repeh teu ngadoa
mana nu paling abdol naha urang teh teu ngadua ridho warido jeung ridho we kana takdir anu terjadi. Paminhum ti saurena kaum man aya jalma qola anu ngadawuhkeun eta jalma adua abdolu anu ngadua eta abdol leuwih utama tinimang sukut tinimang repeh. Lianau karena doa pinapsihi dina datihana doa eta ibadatun ibadah. Likaulihi karena dawan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adu'a umuhul ibadati ari doa eta aci ena ibadah. Sum-sum asalamuhumnya. Sum-sum na ibadah. Aci na ibadah. Walitianu bimahuwa ibadatun jeung ari ngalakonan kana perkara huwarimata ibadatun ibadah. Eta Allah lebih utama. Mintar kita ini menekakan tema. Matak dua lebih utama. Alasana kita. Wa minhum. Sarang eta tina sapalihna kaum mana ya kaum kola nungadau siman asukutu walhumulu hari sukut repe walhumulu beku temasur tahta jirianil hukmi dina bawah berjalanna hukum atamu eta leuwih utama cenah wardo jeung leuwih pika rido katimbang doa. Dia nama karena perkara sabakon ustina si ema nyata nu terjadi di zaman ajali minitiril haki dina pilihan Allah Ta'ala maha kelakapikan anjen Allah lebih utama mitiarika tinimang pilihan anjen. Wakun waroda teman kawarid pil hadisin hadis kudsi man sagolahu dikri sahajal ma'anu nyibukkeun ngajongjongkeun ka si jalma anu dikri-dikir ka kaula an masalati jauh tina menta ka kaula tara menta ataituhu maka mere kaula kata si jalma anu dikir terus tara menta maka napaparin utos sa'ilina anu dibikeunkeun itu si ma as-sa'ilina ka jalma anu menta kabeh. Dua ta. Wa minhum jeung sawarehna itu kaum man aya jalmi pasola anu merinci nafsil pakola maka ngadau si man anu katilu al auqatu mutaripatun ari pirang-pirang waktu itu beda-beda. Pain wajada mangkala manggihan sadai jalma nu ngadua pikol bini hatena dai isarotan kana pitunjuk petuduh ila dua kana ngadua kalian bisa sapertikeun jembar hate watu wajuhil qalbi jeung madepna hate ka Gusti Allah Taala padoa wa ola maka ri ngadua leuwih utama katimbang cicing bae katimbang dikir wungkul.
Poin wuji dalam dipanggikan pidi si jama non isaratun isara ila suku tikana repe. Seperti mana isara petunjukkan orang kobdu suku repe kal kobdi seperti kan kobdu rupak hate. Wadah mata wajuhil kolbi jeng temadap na hate. Nah pas suku tu aula mangka direpe tengah doa lebih utama dikirwe wungkul. Pailam yajid mangkalamun temanggihan si jalma ikol bidin hatena si jalma sayan kini perkara mindali katin ucar sadioskan karena ayah non adu'a-adu'a watarkuhu sawa ngadu'a jeng ninggalkan ngadu'a sarwa bae. Teh undak usuk nanya. Nam semuhun. Ingkanal golibu alaihi hinaidin al-ma'rifatu. Ingkanal amun ayanun al-golibu nungalindih alika sijal mahinaidin dinan alika. Tengah dua tadi nalikalam yajid pikol bihi syai'an tadi non al-maripat maripat kana sukutu aula kana makaya non al-sukutu repeh tengah dua aula itu mati mangga dua sumalala teras ngilatan musonib makana perkara zakaro nunyuruskan musyari bukan nama min kunil adabi tindakan adab-adaban tata kerama dia kena dina ngadu'a ya kunu aya itu adab goliban peter kita labi dina ninggalkan merdih ninggalkan ngadu'a makola maka adamu sunib innama yudhakkaru man yajuju ainil iqbal wa innama yunabbahu man yumkinu minhul ihmal. Yes. Hikmanu iya masih kena ayah kaitanana sang hikmanu satu acana mengenai kepasrahan diri, kepasrahan jiwa kagus Allah Ta'ala sehingga ngayakinkan bahwa segala sesuatu eta kumaha kersa Allah keluar tina benteng kodar Allah Ta'ala sakumaha refleksna perkara seperti anu kena ka seseorang khawarik lil adat anu bahasa lembur manya saciduh metu saucap nyata turun hujan turun murag maneh murag kaduh ngagarantung ngarona kene murag murag sanajan bari sacidu metu seucap nata tetap teka luar tina benteng kodar tak segala sesuatu nyende nangge kana kersana Allah tadina inggone ing urang memohon kawis Allah Ta'ala disebut doa ieu sababaraha kemungkinan kemungkinan jalma ngadua kemungkinan doa ditinggalkan diganti ku dikir kemungkinanana sejendai yang pertama perlu orang memahami bahwa nunga doa teh aya sakurang-kurangna tilu kelompok jalma
sekelompok jalan mensebatkan golongan abidin, golongan ubad. Engal kini jelaskannya golongan abidin dua teh tilu rupa nu jalankan menta kulisan, menta kupagawean, menta kuhate. Eta golongan abidin. Menta kulisan ngadua orang pada sholat atau tengah puting atau irahwe waktuna. Doa kupagawean prak garap ku orang pakasaban orang. Bari ngadua, bari macul. Bari ngadua, bari dagang. Tuluy kolbu lisanna menta anggahotana praktek ngalaksanakeun pakasaban, hatena memohon ka Gusti Allah Ta'ala. Hatena madep ka Gusti Allah Ta'ala. Tagolongan abidin. Nuka dua kelompok jahidin. Kelompok jahidin mah bisa jadi menggunakan dua. Hiji dua lisan, kadua dua aku hati. Lisannya jeng hatena, tejeng prakna. Itu bisa jadi golongan jahidin. Ngadu awenya jeng hatena merapat ke Gusti Allah Ta'ala. Tengah gaduhan aktivitas kasab asupe karena kelompok tajrid. Etama golongan khawas atawana jahidin. Golongan khawas atawana jahidin dan jenama teperlu praktek cakap kulisan sareng kolbu. Kolbu merapat takurum ka Gusti Allah Ta'ala. Lisan berdoa. Nukatilu kelompok arifin. Kelompok arifin mah tinggal hiji. Tementa kulisan, te digawe, te kasab. Dikira ku hati wungkul, takur wungkul ka Allah Ta'ala. Tetama golongan arifin, tetama. Jadi ulang-ulah salah ya, tanya ulah salah kelas. Pugu orang masih kena golongan awam, golongan abidin, ngus ninggalkan kasab. Ya jadi salah kena. Jadi lamun abidin, ngadua kulisan, praktek kasab, dilaksanakan merapat hati ka Gusti Allah Ta'ala. Lamun golongan jahidin, golongan hawasnya doa kulisan hati merapat ke Allah tanpa kasab, bisa jadi lancar golongan abidin mah, jahidin mah. Nukatilu kelompok arifin mah lepas menta kulisan teu aya aktivitas kasab, merapat dikira kalau tak lungkul etage bisa jadi lancar. Dengan kudu masing-masing orang tepat kelas nanya. Ulah kelasnya kelas abidin orangnya. Ari praktek arifin. Teu kasab teu menta camelu ke ungkulnya di masjid. Kudu ayah tanya, kudu ayah kasab dalam orang kelasnya kasab. Kasab mana baiknya? Seperti cerita seseorang yakin karena masyiah tanya, yakin karena masyiah, yakin karena keresahan Allah Ta'ala. Allah anu maparinkan
segala kebutuhan, rezeki makanan upamana. Gabung temanehna di masjid. Waktuna dibagi makanan, manehna cicing di juru. Jing di juru. Dikir we teu nya. Teu kanyahoan kudu ngabagi teh, kalewat tah. Teu kabagian ye aing ge, manehna. Datang deui. Anu ngabagi makanan di waktuna dibagi makan. Nanya anu ngabagi teh, tos kabagi sadayana? Atos cenah. Cek jemaah teh. Aing jigana moal kabagian geuleuh wae cenah ieu. Mun mana nya? Ngadehem. Tah geuning akeun cenah. Udah kabagi. Sanajan ngadehem mungkul aya kudu aya usaha. Ai jelema masih kena kelasna kelas abidin atau najidin banyak. Sanajan sekadar ngadehem mungkul. Usaha sakitu geuna. Terus ka dieuna urusan kasabnya pangersa apa maparinkeun petunjuk itu na bari digarawe kitu nya bari digarawe menalian pagar naon kitu barudak rezeki ti Allah segala perkara niatkeun kasab gerakan urang teh aktivitas urang niatkeun kasab sanajan teu kaciri aya bahan piduiteun piuntungan seperti nyapu di rumah nyapu di pinggir rumah nyapu di halaman niatkan kasab namun niatkan kasab Allah uningan karena kayaan orang, orang niat kasab Allah rizkina di mana mana rizki Allah Ta'ala bari Allah terbutuh karena bantuan Allah ngarizkian hiji jalma terbutuh karena bantuan kasab nanti. Lamunnya Allah Ta'ala ayana ngarizkian teh kudu kasab aja jelema atuh nu setruk 7 tahun 8 tahun ya moal dahar wae berenan. Senamprak teu bisa kasab teu bisa naon-naon dahar wae geuningan. 5 tahun, 6 tahun nya jaman setruk. Teu bisa naon. Jadi Allah Ta'ala akhirnya teu butuh karena bantuan kasab makhluk ngarizkian makhluk teh nya. Dan gitu kelasnya orang. Nah kelas teh kelas abidin, nah kelasna kelas jahidin atau kelasna kelas arifin. Urang ulah pahili namun kelas. Salajengna rubama dalahum al adabu ala tarkit talab. Dina masalah ngadua jalmi terbagi tilu. Sakelompok aya jelema anu ngadua dengan kekuatan itikad bahwa Allah Subhanahu wa taala merintah ka urang ngadua ud'uni astajib lakum cek Allah baik anjeun ngadua ka kami kami ngijabah ka mana kabeh. Tasi doana teu jadi pamenta tapi doana jadi dikir kalau Ta'ala ibadah lewat doa. Doana teh limenta tapi ngadoana teh ibadah. Ibadah lewat doa cara ibadah lewat sholawat. Ibadah lewat maca Quran, ibadah lewat sholat, ieu mah ibadah lewat doa. Kulantaran aya semacam perintah ti Allah Ta'ala ud'uni pek anjen ngadu'a ka kami ke kami ngijabah ngensing imut ijabah Allah pima yahtaru laka la pima tahtaru nafsika. Allah ngijabahna dina perkara anu pilihan Allah ker urang kadang akur jeng pilihan orang kadang henteu orang ngadua Allah ngijabah orang ngaduana minta duit diijabah ta doa orang teh sesuai aturananannya anu dibawa ngadua makananana halal pakaianana halal cukup banyak persyaratan ngadua diijabah ta Gusti Allah Ta'ala orang minta duit pilihan Allah
maparin ka na lain duit na, maparin ka na cager pamajikan na cager budak na soleh budak nu badung na lamun terus-terusan itu badung ta budak teh biak gede modalnya bakalnya bisa puluhan juta budak eta badung tiba-tiba tas ngadua teh budak jadi solehnya anu penta duit nu dibikin ku Gusti Allah bisa jadi budakna soleh budakna sager bisa gitu tuluy deui wapil waktu ladi yuridu dina waktu dikersakeun ku Allah ulama mereka doangnya urusan ijabah kami cek Allah nu ijabah maneh mah doa kami nu ijabah waktu kumaha kami aya dengar doa bisa besok hasil bisa seminggu kemudian sebulan setahun 10 tahun bisa ngkewet teh maut bikin teh bisa kesakrutil maut pisan ibawan kena tehnya cara jalmi anu di alam ajari di ponis ku Allah Ta'ala jalmi teh bakal cilaka bakal masuk neraka tapi di dunjana banyak kebaikan lemah perbuatan hadena ngan diponis masuk neraka artinya mungkin teimannya mautna sakratul maut terjadi amalna ya kene ku Allah Ta'ala diseepkeun di dunya dan di akhirat amal kabagian deui diantarana gampang sakratul mautna bisa jadi padilah atau ganjaran terakhir anu dibikinkan kata jama meyakin ganjaran anak ku gampang sakratul maut bisa jadi gitu siapa tah kehadiran anak dibikinkan ke di dunia kaditunanya di akhiratna teka paparin deui di ke akhirat paparin di ganjaran di ngadu bener syarat-syarat ngadu ku Allah Ta'ala diijabah bukti na ijabah jeng waktu na ijabah Allah anu ngatur malah bisa jadi tihulanya ijabah doa paneri bisa gitunya nah jal manu kahiji ngadua dengan catatan dua eta lain menta tapi ibadah dewa tua nuka dua tarang ngadua teman di kiri wungkul adapun bacaan anu kanjeuna dibaca mungkin bahasa doa Quran atau doa-doanya atau ana salat naon ya dibacana tapi tujuanana teu aya sama sekali minta dikirnya malah kemungkinan besarna dikirna sok biasa dianggo mah tahlil banyak la ilaha illallah la ilaha pande aya kehususan minta naon-naonnya dikir we kalau bisa Allah Ta'ala dikir jahar dikir siri dikir hopinya dikir siri dikir jahar la ilaha illallah ka kuping ku urang dikir hopina Allah Allah dina hate dikir sirina hu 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 eta mah dina sir dina mata na ati sebenarnya huma dinya lain lapadna anu diperhatikan tapi ningalina mata hati seseorang karena pinuhna alam ti aras sepi ka paras pinuh ku apal sifat dat Allah Ta'ala lamun ayeuna dunia bulat bulan bulat matahari bulat mungkin planet bintang-bintang ge udarana bulat umpamana aras teh bulat umpamana nah bulatan aras sepi ka paras pinuh ku apal sifat dat Allah Ta'ala meleng eta weh tah lamun dilapadkeun hu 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 Allahu Allahu hu hu ini. Eta mah naungkul.
Maksudnya cukup lu kamari ngandalkan karena kersana Allah Ta'ala. Sana jan ayana orang minta cek anjan lamun teri kersakan kalau mah mual hasil. Sana jan orang teu minta ngeus aya catatan di usia Allah Ta'ala bakal dipaparin, malah kan Nabi ngadawuh man sagolahu dikri an mas'alati atau ituhu abdolama utia sa'ilin sahajalma ayena anu dikirungkul taramenta maka bakal diberi ku Allah Ta'ala lebih daripada jalma nu tukang ngadua. Ulah we ayeuna mah moal menta rek moal ngadua we kitu nya sugan rada leuwih. Teman teh biasa mah. Lain kitu maksudna kitu nya. Dua tah. Hiji mah tadi ngadua tapi ibadah, nu kadua mah dikir tara menta. Nu katilu mah tafsil. Pas salat tafsil. Ningali situasi. Lamun suasana in bisat jembar hate ngadua nantan keur jembar hate mah sok sanajan ayeuna lisan urang menta moal terpaut ka bawa ku bahasa doa tetep mantep ka Gusti Allah Ta'ala. Lamun urang keur in bisat keur in bisat ngadua keur jembar hate lamun keur in kibat dikir. Lantaran lamun ayeuna urang keur inkibat rupa ka hate menta engkena bisa nyoloyong hate urang milu kana pamenta. Da keur loba kabutuh teh keur loba kapusing urangna. Lamun keur loba kapusing tong menta dikir. Lamun urang keur jembar hate ngadua eta tafsil eta mah pemahaman nu katilu. Jaman nu katilu mah ningali situasi naha ayeuna keur inkibat atawa inbisat. Lamun keur inkibad dikir, lamun keur inbisat doa. Lamun ayeuna teu aya tanda-tanda. Inbisat lain, inkibad lain. Itu teh kapanggih tanda-tandana? Disebutkeun jembar hate da lain ieu teh. Disebutkeun rupaknya lain ieu teh. Nah, lamun keur kitu kana dua watarku sawaun ngadua jeng tengah dua dua atau dikir sorbae mana mana we lah ayeuna keur ngeunaheun ye dua dua keur ngeunaheun dikir dikir kumaha teh urang ngin ketentuanana ketentuanana tingali in kanal golib alihinaidin almaripah kana suku taula lamun ayeuna teka ciri tanda-tanda inkibad jeng inbisat tingali naha doa anu leuwih merapat ka Allah Ta'ala leuwih takarub ka Allah Ta'ala naha dikir lamun dikir anu leuwih deket ka Allah Ta'ala dikir lamun doa anu leuwih deket ka Allah Ta'ala doa gitu. Jadi opat kelompok menjadi natinya asina tilu ditambah ku anu teu aya tandana diulang deui. Hiji jalma ngadua da tugas ka Allah Ta'ala ngadua ngeun ngadua lain menta jadi ibadah lewat doa dua eta ainul ibadah dua eta muhul ibadah dua teh buktina ibadah atawa acina ibadah nu kadua teu menta dikirungkul da teh itu nage uningan Allah naha geuning kudu menta sakala rupa anu dipenta mah lamun jalma anu pohon Allah mah tara poho. Udah penta mah bisi tanya bisi ayah nama nena koret Allah mah bagernya yang anu kedua bejaan mah dari jalma tanya jalma anu pakir Allah mah benghar nah hama kayak udah menta uninga karena kebutuhan orang cara Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bi orang ngadua ku malaikat Jibril cek Nabi Ibrahim hasbi ansu'ali ilmuhu bihali cukup gaganti tina pamenta kaula ka Allah uningana Allah karena kebutuhan kaula teu kudu menta Allah geus uninga tasiluha hasil atuh
Allah masuk dengar orang minta nak naon aja nak warti nak entah ente Nabi Ibrahim tenyuhunkeun gitu Nabi Ibrahim turun le ayat kulna ya naru kurni bardan wa salaman ala Ibrahim. He api jadilah dingin ke Ibrahim lain sekadar badan ungkulnya. Lanjutan ayatna wa salaman ala Ibrahim jeung salamet. Dikira-kira ya mah lamun lamun ayatna ayatna teh sareng wa salama bardan ungkul kulna ya narukuni bardan heseuna jadikeun ti ismaneh ke Ibrahim. Bisa-bisa Nabi Ibrahim kabulusan di jeruseuna. Lantar ayat wasan datang ubah salaman tiis jeng selamat Nabi Ibrahim. Nah, nuka dua temeta dikirungkul nuka tilu tinggal di situasi tadinya mun in kibad kerupak hati dikir lamun in bisat kerjembar hati doa nuka opat dan nuka opat mah lamun teh tanda-tanda in bisat jeng in kibad maka bebas rek dikir rek doa. Kermilihna orang tingali mana nu leuwih dekat ka Allah nu leuwih maripat ka Allah Taala. Nah leuwih maripat ka Allah Taala leuwih takarub ka Allah Taala ku doa, doa atau leuwih maripat ka Allah Taala leuwih takarub ka Allah Taala ku dikir, dikir gitu. Suma alalamadukaruhu min qadil adab.